Ya beja, Madraji geus kaluar ti pamberokan. Baru, nah aku naon Madraji. Nah apa? Pan kena pulang ka tukang. Geus karoga halak ka musuhna. Untung we teu tiwas oge. Belengas eta mah. Lamun gobang andalanana geus dikaluarkeun, pasti bakal aya musuhna anu ditandasa. Komo lamun di bedogna geus pesatna. Pasti we moal aya nyalampeurkeun lalumpatan tah kabehan anduk cenah ayeuna kaluar ti pangberokan. Tah, eta teh meureun keur urang mah. Meureun jadi gelisah kabehan teh meureunnan. Bakal jadi riweuh tadi kampung urang teh. Tah, lamun kitu urang kudu kumaha ieu? Si Madraji ayeuna geus kaluar. Keluar di mana? Ieu di imahna. Oh. Keur latihan main po. Geus apal. Apa ieu Ieu teh teh ngobrolkeun ngobrolkeun Madraji. eta. Keur ngobrolkeun Madraji ieu. Tah, tapi ayeuna kumaha? Carana sangkan daerah urang ting trim. Tah. Di dieu Dek di kumaha? Wani kudu. naon yang lanceuk aing? Aing adina Arek naon maneh? Mana si Kasja di mana? samemeh jeung lanceuk aing. Jeung ieu heula. Maneh wani ka aing? Kasja! Kasja! Aing kan didinya anu kejadian teh. Nah ya. Lazi. Maneh manggil si Kasja tuh? Hah? Di mana si Kasja? Kalau kau jempe ditanya teh, di mana si Kasja? Hah? Hah? Di mana si Kasja? Di mana si Kasja? Hah? Di mana si Kasja? Hah? Di mana si Kasja? Di mana? Hah? Si Madraji geus datang ka dieu. Geus teu kudu pakeun segala. Kasja! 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 Di mana si Kasja? Eueuh si Kasja mah. Bohong! Itu ayat rumpana di dia. Kasja! Gancangan sambeangna. Mana telenah yang ieu? Ya atuh. Iya hayam alus pakaja jalanna. Oh, Tunggulna gede. Nah, ieu si Ihna ge saralus ge diurus teh teh. Diurus kurang atuh. Alus hem teh. Keur urang lah. Ulah sangeunana. Ieu teh lain hayam sama Nea. Hayam alus ieu teh. Heuh. Ieu hayam dibikeun ka maneh. Asal gobang keur urang. Gobang nu mana teh ya? Lamun maneh hayang gobang itu elekeun urang. Lamun nu meunang, gobang itu dibikeun ka maneh. Heuh. Lamun maneh eleh gobang keur urang, hayam dibikeun. Yuk.
Hayam panukerana isuk anterkeun ka imah aing. Tong poho sarangkana pesan ka orang galonggong.